Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah amma ba'du. Allahumma aftah alayna futuhal arifin. Allahumma aftah alayna futuhal arifin. Allahumma aftah alayna futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadrati nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi khususan wa alif hadal kitab wa usulihi wa furuhi wa silsilatihi wa syaikhina wa masyaikhihim. Allahumma billahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum wa'akrim nuzulahum wa'asimadukhalahum. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jannah wala taj'al qabrahum ubratan min ubari niran bimu'jizati umil Qur'anil Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi bil lana wa li walidayna. Kanggo salah sawios wargi urang wargi jamaah pangaos hikam istrina Paku Sukasari sababara dinten kalangkung parantos nantun geur dan mudahan husnul khatimah. Atu anu dikantunna mudah-mudahan dipasihan kasobaran nampi kana ujian di Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'afu'anha wa'akrim nuzulaha wa'asimadukhalaha. Allahumma ja'al qabraha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabraha ubratan min ubadin niran bi barakati umil Qur'anil Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Kangge nu teu damang sadayana wae nu teu daramang diwargi urang kaum muslimin muslimat. Wabil khusus kanggo jamaah pangaosan urang jamaah ikam aya nu teu kiatkeun ngaos ku teu damang bugi ku Allah disehatkeun dipasihan sobar salami teu damangna dihampura dosa ku sababiah teu damangna ditaikeun darajat kamulyaan ku teu damangna dikasadaya para putra putri urang tujuh talabul ilmi di maranawai di sakola di pondok di kuliah mudah-mudahan ku Allah dijagi dijantengkeun generasi penerus agama bangsa sareng negara mudah-mudahan digampilkeun milik rezekina dijagi iman islamna salirana akhlakna mudah-mudahan sadayana ku Allah dijanten dari paparinan ilmu anu manfaat. Nasalu kami jabah wa ala kulli niyatin solihah bi mu'jizati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siraat alladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Bilih pinuh di luar kalebet ri kalebet masjid. Kantenan paling wetan wih dibongkar daca diberesan. Pilih juga lebet mereka ruangan masjid kosong ini. Keuningakan kasadaya jamaah. Alhamdulillah, panginten insya Allah ngawitan pembangunan masjid dinten Sabtu. Sabtu pemasangan boplang, ngawitan kerjana dinten Ahad. Mohon anu maksad ngiring babantos mah manggalake di jadwal di bilir bilih naon namina ulah sering teuing da ganggu panginten pada melan di bumi na masing-masing ulah henteu teuing dikapat pisan kebatur baroga imah di surga ai urang henteu. Kanggo dinten ayeuna anu paksa anu ingkang kaleres bade memeres lokasi margi kemungkinan ageung masjid dipidamel di dinya di Parisare batu alih deuneun kawali luar kalapa jelas ruangan di asrama kesami beresan nu maksad bilih bade mangga nyakatkeun material panjenengan diantos engke ge mangga bada rosikam
kurang ngisi waktu Jumat libur, dianggo kerja bakti nyiapkan lokasi kanggo masjid. Mangga di atas lumaksa bade tamal kurang jariah utanaga kurang jihad utanaga insyaallah gege bade aya pada mah. Mangga kurang dilajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah 148. Kawinatku. Laula duhuruku, lamun henteu ari dohirna Gusti Allah. Bil makhluk bil wujudi kalawan ayat mawakok maka mual ayat alaiha kala mukawina panggihan itu mukawina wai dalam tujat jem dimana tadi panggihan itu mukawina pala tuksor maka terbisa di sangsin dekala itu kautin pidatiha di kalaha pikir itu samsun pidatiha dadatiha itu kaut kama seperti keterangan takodaman nunggus tigela yema gui romartin teh baris salian bisa balik waktu seorang berulang-ulang wahyu utama lu yang dipantes kenal anal makna sayanan makna nu dimaksud eta ana duhurul haqqi ta'ala sayanan dohirna Allah ta'ala lana bikin orang sadaya karena tembongnya itu kawin wawuk al-absol yang tumibana pirang-pirang paning al-alaiha kare itu kawin walau lak tajalihi jirlamun hinte ari nem ari ningari na anjin kagus di Allah pihadi ilmu kawinat dina iya pirang-pirang makhluk bi ayat tajala korek almu tajal aki la doma halat leyakin anu nah itu hancur hilang aduh punten ya hikmah anu ka 148 sarasama takror itu mengulang tos kabahas dina hikmah anu sataacan namung panginten da teu ngaos sadaya anu ngaos kitu inget sadaya seueur nama hilang asa kakara we 149 sada acana urang sambungkeun heula sareng hikmah nu kamari 148 dia nu ngahalangan ka urang tiasa mendakan Allah teh ayana sesuatu salian Allah baik di urusan dunia atawa urusan akhirat itu kepenak-penak Gusti Allah kade ngamaknaan mendakan Allah sanes ku socak dohir bilih ari abdi ngabahasa keunana ku bahasa anu dohir dan ini bahasa tengku bahasa batin aku maha nguping kenal anu ngawas murid baik lamun abdi tengah bahasa ken speaker tekanah hati ken bernuayan dangu kenal ku bapak-bapak ngan bapak ibu ngahartos kenal tekengingku paningali anu dohir mensyukuri nggak bahasakan milari Allah ade
Allah jadi tiawan juga naon wae. Taekeun kelasna urang nyesuaikeun jeung materi nu keur diaji. Salarasna Gusti Allah teh teu nyumput. Teu nyumput. Nah kunaon urang teu manglihan bae. Allah teh lemah. Nak kunaon teu kapenak wae. Walaranana teh hiji kunaon pangna Allah teu kapenak. Pan urangna ge teu neangan Allah. Sanajan Allah caket, sanajan Allah nemrak, aya teu dipilah ribet. Da mah menakan. Pan osok cenah unggal waktu ge urang teh ibadah mumun. Salat osok, saum osok, maca Quran osok, wiridan osok, tahajud diwengi osok, duha siang osok, qobliyah ba'diyah. Nah geuning teu bisa manglihan wae. Taroskeun kana hate urang. Eta urang keur salat neangan naon? Neangan saha? Milarian pahala, kain pahala Allah lain. Kan sana saya pahala, sami-sami makhluk. Ini ulah ngelepatkan penjelasan, yang ulah ngelepatkan Gusti Allah. Penjelasan nyesuaikan sarang materi. Allah tos ngadugikan. Bahwa wakita sa'ala ka'ibadi pa ini, kalaupun ayah hamba anjir umat anjir naranyakan hamba-hamba kami naranyakan kanjir Muhammad tentang kaulah bejakan kaulah deket gitu. Deket kaulah ngangkunaun gening teka panggih wae kehalangan kunaun kehalangan bisa ku dunia bisa ku akhirat nukar izina mah urang caneangan jeung taraneangan di dunia urang migawe urusan dunia nu macul ka sawah jadi tukang tani nu buburu anu dagang ngantor nu ngawuru profesi masing-masing ngajar kan dicari lagi saya Gusti Allah kan dicari lagi kan dunia tapi kumah gak bisa menakan dina ayana gamer ngandi liwat weh bungkuk gitu ngantor ngaladenan gaji nuka bayangna gaji yang bakal hirup tani nu kabayangna teh sapare teh jeung pare. Mun peternakan nu kabayangna meureun hasilna we nog jeung hayam jeung domba. Mun ngawuru hasilna barudak paling ter jamaah balener lamun geus pinter geus bener aku ladang aing eta. Bade kumaha urang bisa ngadugi ka Gusti Allah sementara urang aktivitas sapopoena ge masih kena mencari kepentingan diri. Ieu mah teh dina bahasa kamari kahalangan. Mun kahalanganna kunaon? Kahalangan ku dunya jeung kahalangan ku akhirat. Selama ieu urang lain milarian Allah, milarian makhluk Allah. Sambungkeun jeung hikmah 149 ajeuna. Dina sadaya makhluk ti Allah teh aya. Tong kudu di masjid wae milarian Allah. Tukang tani di sawah, dari sawah ge bisa menakan Allah. Do Allah mah maha segala-galana. Ah kumaha kieu? Ari pare eta makhluk saha? Makhluk Allah dijadikeunana ku saha? Ku Allah. Cik pare teh ngomong
ngomong ye di dia di pare kuring kia ayeuna tapak damel Allah. Kalau untuk menemukan Allah mun niat-niat dengan Allah dina pare bisa menemukan Allah. Da hakikat nu aya mah Allah lain pare. Da pare mah diayakeun ayana teh. Nah kunaon urang teh jelas kene kana diayakeun daripada kana ngayakeun. Kunaon urang lempuk kene kana ngayak kana diayakeun daripada kana ngayakeun. Kunaon urang manggihan kene nu diayakeun daripada nu ngayakeun. Da mun teu aya Allah mah aya parena ogéna. Ayeuna pare beda mah diayakeun ku Allah. Nah kunaon aya kana diayakeunana bae urang meuni inget, meuni bisa tenger, bisa manggihan. Panjang ingetan lebih ke imah diinget bisi kuberit tapi ketimpeting dia bisa sare inget bisi kugaang bisi kebanjiran bisi kuwereng bisi kuhamat eh kan ngayakin bete inget dia bisa disawahi orang menakan Allah ada yang dari mikiran manggilan Allah boleh hewa juga keong kamu sri kayak gitu. Saya sekut mata eta. Saya sekut mata nu eta. Urang kaleuweung. Da tiasa atuh dileuweung di menakan Allah. Mun nya mare teangan. Tatangkalan sakitu seueurna, sasatoan sakitu seueurna. Eta kabeh ge meunang nyieun saha? Kenging Allah. Tangkalkan sakitu barang datang menang saatnya menang Allah. Kunaon aing kan nyieunna bae teu inget. Tangkalkan sakitu ageungna gunung sakitu nangtawi sakitu ngajungkiringna jungkrang sakitu nangtawingna batu sakitu geledena laut sakitu luasna itu sadaya gamelan Allah. Tiasa orang menemukan Allah kudu bisa di setiap makhluk di dinya Allah tiasa ditemukan. Dapat ayat laut ikut dari dapat waktu Allah. Dan kurang nabi hiji taraneangan rajin ibadah di teangan nanti barokah karoma ganjaran. Milu jiaroh kaditu kadieu mapa jiaroh ka para wali kabayangna teh usaha lancar. Sugan we geus jiaroh mah urang teh usaha lancar. Sugan we geus jiaroh mah naek kadudukan mah kelas ieu wae. Sugan we daek jiaroh mah hutang lunas. Nya kahalangan terus. Waduh biduki ka Allah. Kenapa? Kalangan ku eta urang teu neangan sawangsul mun urang milari di mana wae bisa menemukan. Almarhum Mama Tanjung Mangu sanamina Bapak Mas Mama Sulaiman Sulaiman Mama Ajengan Sulaiman Mama Tanjung Mangu kan guru nak pun guru tuju ngawur bali ngawur laut di balong subhanallah ayub sugan kawas urang we sesalpun guru teh ngawur laut teh inget teh kena lauk we ur cenanjeuna teh ngawur laut anteng eta disauran ku bojona padahal caket. Datang ngaliu-liu jong-jong aitos dipakai gogok temani jika nuka garuah punggungnya keru luas padahal disauran ditata aduh meniru luas namun aduhnya uran teh ditata adi saya sekirang dangu aik itu nuju naun iya nuju ningalikan makhluk Allah di balong pegang di balong Allah ngabagikeun rizki ka makhluk Allah nu di balong terus
pakuran ku aja kan. Jadi lain inget karena lauk, lain inget karena hukur, ku inget Gusti Allah ngabagikeun rezeki ka makhluk nu aya di balong. Nu leutik rezekina sakitu, nu gede rezekina sakitu terus. Ternyata jeung balong wae bisa emut ka Gusti Allah. Tah yang namanya menemukan Allah teh kitu lain Allah keur bocah ieu teh. Bisa menemukan Allah di balong. Subhanallah. Ternyata Allah lah bagi rezeki tingali cen aya nu sarakah deneangan rezeki nak teh tu gagah dieu ka ditu ka dieu batur ulah. Ku Allah dikitukeun. Aya nu sabar wae tu ngadaguan tapi da geus sokeun nepi mah nepi rezeki da Allah nu ngatur. Ternyata bisa menemukan Allah di balong. Ai niat mah. Urang mah ka balong ngaran musuh. Begitu musuh teu inget kana boga lauk, teu inget kana nyieun lauk, nepi ka lohor asa mangga bisa ge lewat. Boro-boro bisa manggihan Allah salat nagihan. Ilain jelema pisan ieu. Makhluk nu ku Allah diciptakeun di jalan pikeun menuju Allah sadayana ge ngan aya nu bisa apa eta jalan aya nu henteu aya nu make eta jalan aya nu henteu aya nu ngagunakeun eta jalan aya nu henteu panitan sarasawia sama mata nyung mangga mah kitu manahna tos kontah jiwa tos bersih ma'rifatna tos kiyah iji waktu sahurna citan uite uru tau legana ngebrek mengebendung kawalunga otomatis naik caipat di waluman berasnya kapal santren maman ujungi maman salat asar caipin sadaya wati ngorowo maman ujungi salat asar santrin ukur nga makmum yang jamaah kuliah sadaya mama banjir mau jana umi mama terus rawah ini si mama di masjid kebun sholat we aja nama anteng kalau itu dikasih perjandela pinu tapi pak imbaran seageng nak sejadah no dianggo sholat ku mama aja ngante kata umku cahit jauh aja nah terus rapi sholat hari baru dateng ngebejaan ayah banjir nanti boroko tapi kan dijagi ku Allah saya sakti kan deh wah sakti kalau bahwa lama itu udah beda doi lupa katanya karena jin wae itu pun guru nyasar uji mondok dirinya ayo baru dateng ngebejaan ayah banjir gitu mama lupa tuh buka tinggal rowok sadaya-daya tapi kita cari sana gitu itu ngebasahan sana sejadah sekedik-kedik aja terus menyamperkan ke pengungsian gitu ngolok sadaya nah sebab belum pak lu ngurin cari geger pan sadaya waktu sarita cena ya mama dengan Sulaiman sakti padahal mana anutos ikhlas ya pak bapak ke biasa jadi mama Sulaiman desa dia ge berpotensi ngan eta menggunakan potensi na tiasa teu salagi dunia nu jadi tujuan salagi kene makhluk nu jadi tujuan ulah ngarep-ngarep ku Allah dibere ka istimewaan ketika orang geus mengutamakan Allah yang jadi tujuan teu kudu kiai wae teu kudu ustad wae teu kudu ajengan wae siapapun cari Allah dengan keikhlasan kuda singkap benar Allah ku ibadah kuda tujuan ibadah orang lillahi ta'ala apa Allah mapasian sesuatu eta tong diarep-arep dan terus janji Allah kajalma nu istiqomah mah bakal dilungsurkeun malaikat kajalma nu istiqomah bakal lungsur malaikat. Siapa malaikat? Makhluk ditugaskan ku Allah. Tata nazzalu alaihimul malaikat. Ngan syaratna
innaladina qalu rabbunallah summas taqamu. Istiqomah. Istiqomah dina bener, istiqomah dina mencari Allah, istiqomah dina iman, istiqomah dina keyakinan. Tatanazzalu alaihimul malaikat, akan turun kepada mereka malaikat. Mungkin wae nu ngajanda Mama Ajengan Sulaiman adalah malaikat yang dikirim ku Allah, wallahu a'lam. Urang ge tiasa wae. Tapi da Mama Ajengan Sulaiman ge teu tiasa didemonstrasikeun, sugan di kabalongkeun di nyingrai cai balong. Ah henteu keur ngobeng mah are baseuh. Tok cenah teuleum urang ge teu nyingrai cai darain demonstrasi ai karomah. Tapi Musa ke itu kan jadi orang seumur hidup masa kali-kali nanti ngalaman jadi orang itu ya tak itu. Tok buka sejarah sugan Nabi Sulaiman Nabi Musa apalah itu jadi orang bayang pun mumpu ke jelma di pasar karumpul karumpul. Lu ya lukun kau kata jadi orang sudah tewak itu sekali-kali nanti kenelekan Firaun. Itu memujijak. Atau Nabi Musa biasa mulah lautan itu cuma satu kali ketika terdesak Fir'aun terdesak nyerang Nabi Musa yang terjeng balat tentara rajeng rakyat tak kandesak melah ketebukin tongkat karena laut jadi belah lain tukang melahan laut kan bukan terus-terusan sok tongkat lain rakyat kene terus ini disare waktu pemborong tukang melah lautan. Barin di jalan tol di lautan nunjung tongkat Nabi Musa kebukeun. Mau bisa mesti kalaku mah eta mah mujizat. Itu aya ngaran karomah ngaran mujizat keistimewaan datang sendiri ti Allah ngaladenan kana kamu apa kebersihan diri urang. Mun urang tujuanna hayang karomah ah mana pieu deui wae. Justru hayangna karomah itu dunya. Hadirin, maka orang tinggal hikmah nu ayeuna laula duhuruhu bil mukawina mawaqo alaiha wujudul absar. Lamun sedohirna Gusti Allah teu aya dina makhluk, tegasna anjeun teu bisa ningali ka Gusti Allah dina makhluk mawaqo alaiha wujudul absar. Anjeun mah ningali naon-naon. Sabenerna saur muslim jadi ayana makhluk teh eta teh nginjeum wujud injeuman nu sabenerna aya mah Allah bahasa wajengan la maujuda illallah yeuh ku anu teu ngarti mah wah ada tamsilun batil sudah. Ieu penjelasan ke contoh-contoh batil. Manya cenah kabeh makhluk jeung Allah, kabeh makhluk jadi Allah. Musyrik atuh kitu mah. Sapi makhluk Allah. Kalapa makhluk Allah. Jadi kitu makhluk teh loba. Nah, jelema eta masih kene paun kan di PRW kitu. Canepi ka tahapan mahasiswa. La maujuda illallah ini bahasa kekat bukan bahasa syariat. La maujuda illallah mun disunakeun mah teu aya nu diayakeun kecuali Allah. Lu didogirkeun ku bahasa baru bahasa nu kalasna paun meureun ngamanaan. Naon sakur nu dijieun kabeh ge mah kabeh ge Allah. Pan makhluk cenah eta mah. Tapi ku bahasana bahasa hakikat ieu bahasa. Kabeh nu aya ayana injeuman, kabeh nu aya ayana ge ukur nginjeum ayana ge diayakeun nu sabenerna aya mah Gusti Allah. Nu sabenerna aya mah Gusti Allah. Dicontohkeun di dina kita saperti ningali cahaya panon poe dina jendela nu aya kaca. Dina panon dina kaca jendela nu aya kacaan. Mantul kan itu aya panon poe dina kaca. Eta teh wujud injeuman. Sok aya kaca na cabut. Jendela lowong buah kacaan tak melihat eta. Omplong ke jendela. Aya panon poe di jendela na buah kacaan. Teu aya.
kering cina eruh anon kue jadi lengit pan eruh kacana ke panon kue nama dilukur ngan orang ningali dina kaca bertiga ya panon kue hati ngana panon kue dina kaca teh beda we eta taaya naonan aya kacaan kacana dieuweuhkeun mah eueuh panon kue teh aya datang kaca beda we aya Gusti Allah mun Allah teh aya mah aya datang kacauna ge mah aya mah katingal. Aya na laut beda we aya Allah mun aya Allah na eueuh mah aya laut teh. Aina kudu diajar ieu hate yeuh cik musalim teh greget-greget meureun ngaji hikam teh bareto tuh. Aku dah masih pas 100-100 gimana sudah lewat saja. Bukan orang makan arah aja nak gaya ya. Kenapa tak bisa menemukan oleh Allah? Yakin lain Allah nunjumput, lain yakin dia lain Allah nak kasih ni pilari. Orang ngecan dengan gimana? Masih pohowah, masih pohowah orang. Tahun se Allah teu aya makhluk di bawah aya sok kurang diajar di ayeuna mula pilari Gusti Allah dina setiap lengkah urang angka detong diomongkeun deui ka sawah mawa ka garo ka mana kang rek neangan Allah lain omongkeun. Ibu-ibu rek ngaramet ka sawah da ngaji ikam heula. Ka mana eceuk lah rek karebutan Gusti Allah. Kade tadi omongkeun da lain bahasa keuneun ieu mah. Da tujuan. Nah hate. Bapak ka pasar dagang, ka mana Kang? Ka pasar dengan Gusti Allah. Kade tong dihideungkeun, tong diheureuykeun, tong diheureuykeun. Tapi jiwa kena, jiwa kena. Araya ya teh, memeres hati, memeres jiwa, memeres tujuan. Kebutuhan duniawi, kebutuhan ukhrawi, heulah aran di dieu kurang ulah sampai dijadikan tujuan. Coba diajar. Pansaur Imam Ghazali ge aya kelas cenah ibadah jalmi teh. Ya kelas, aya kelasna kelas mubtadiin, kelas pemula. Ibadah teh hayangna naon milarian pahala, ganjaran. Teh kelas mubtadiin, kelas pemula. Naon-naon teh pahala, pahala we kitu. Hidup katembungna teh pahala we pahala. Diajarkan pangaosan hayu mah urang ngaos lah mama sok nunutan kun bae mah tuduh-tuduh ge da meunang pahala ieu lengkahna pahala geuna kitab-kitab geusur nyarioskeun kana mah kitab duratuna sihin oh eta teh kada kitab eta kitab kanggo mubtadiin eta teh ulah asa pangguh jago kitab kitab luhur ngaos ge kitab naon duratuna sihin. Kita mubtadiin Pak Kosim. Jeung narangkeun mun jalma daek kurban eta tiap lengkah urang ti bumi rek meuli daging kurban rek meuli sato kurban maka satu lengkah adalah lengkah naikkeun derajat urang kamulyaan. Terus setiap tatangkalan nu kaliwatan, makhluk nu kaliwatan, benda mati nu kaliwatan bakal ngaduakeun kahadean pikeun jauh nu rek mangkat ti imah rek meuli sato kurban. Terus tepi ke pasar lebu tawar dina meuli kurban adalah tasbih sarua jeung maca subhanallah jaba keur dzikir eta teh keur rebut tawar binatang kurban teh eta keur dzikir ka Gusti Allah sarua jeung tasbih teh eta teh kade nu rek kurbana mun tadiin pahun kene eta teh tapi diminta ku pahala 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 awis semangat bi semangat mun tadiin
Kemudian jadi memberi satu kurban di bawah mulak begit sepi bilangan bulu menjadi dina eta awak binatang maka jadi bilangan malaikat tugas sawang metakeun hampura jang nu kurban. Setiap tetes darah nu kaluar dari satu kurban eta bakal jadi bilangan bakal jadi tetesan darah jihad fisabilillah. Ente salah ente dah yang lagi ayah hadis nah ayah keterangan anak ngan penggunaan anak jadi kita kanggo sakanggo nu pemula kanggo nu nemek darah ibadah lamun teu iming-iming kulu kitu teu iming-iming ku pahala jeung ganjaran sakarupan daek ibadah di daek kurban teh nu katemu teh ganjaran eta ganjaran eta ganjaran tuh. Jadi taun Imam Ghazali eta mah mubtadiin ibadah teh hayang pahala. Oleh tadi abdi nerangkeun jaman nu ngabangun masjid itu bakal panggilkeun imah di surga. Eta jang mubtadiin cadek sedekah kitu. Lamun teu diimpen teu diiming-iming ku imah di surga, engke asa kubadir. Engke bohong eta keterangan, henteu pasti eta rasul nu sasaurana ge. Dan yang kurang anu tos kelasna arifin mah geus tara jadi tujuan da masal masul aya ieu mesti jadi teu pake tujuan ge pasti dipanggilkeun ka dieu ngalawi jang mubtadi mah kudu diomongkeun eta teh kitu di mubtadiin mah amanah mencari pahala mencari pahala. Nah saluhureun mubtadi aya kelas abidin. Kelas abidin mah tos rada luhur meusa ibadah orang teh yang abidin mah nya mencari saluran eta mencari surga di dunia makin be semoga ke penting akhirat orang mendapatkan bahagia dan setelah papar lagi papar gini ke dan orang terboga ke di dunia tak semoga-boga di akhirat. Nah tingkat kandungan rumah arifin tingkat ahli ma'rifat. Ika mau arifin mah geus teu mikirkeun pahala, geus teu mikirkeun surga. Apa yang dipikirkan? Tujuan ibadah anu katingal teh Gusti Allah, bena dititah we ku Allah. Sok sieun Allah perlu, sok sieun Allah murka, sok sieun Allah nyeuseul, hoyong membahagiakan Allah. Kita bekerja untuk Allah, ibadah untuk Allah, ibadah untuk Allah, semata-mata karena Allah. Lih sok aya ulah sok dihartikeun deui ku harti dohir teu ku kelas mubtadiin. Pancen Allah teh teu butuh ku makhluk, keuning urang sagala-gala kanggo Allah. Salah hartina kan teh salah. Kantos geus nerangkeun kieu ye. Dina pangaosan IPHI. Aya Pak Haji geus apal Ka'bah kan cenah naon hikam. Pancen Allah teh sagala beunghar kiai, nagelis sagala-gala kanggo Allah. Pan Allah teh lagunyun anil alamin teu butuh ku makhluk, geuning teh tinggi ye. Nya aya urang cenah kaparek mubtadiin geus dibawa hibar kana arifin, kapan diajar. Mun teu ngalaman diajar eh bisa. Ulah sok bingung, jang bongsa teh gunung memeh ditaekan, geus taekan mah hareup tuur kabeh. Mohon ulah sok hoream. Oh kok itu gunung ulah sok kitu. Cenah beurat keuyeuh. Aya gunung nu jangkung anu mesti taekan ku urang. Kabeh kana penduur kabeh. Eueuh kitab nu hese, eueuh ilmu nu hese, aya ku urang dikeureuyeuh mah geus bisa mah kabeh geuning babar. Dikeureuyeuh urang sok hoream teh nanyakna. Orang kaya dihikam teti risu buka mah bisa-bisa sing tempu ulah sok nyebut Korea Pak Korea ada yang mau lipat teka hati kurang lagi Korea ngaji lagi karek sakali bilu lagi ke Korea terus terus bisa ke bakal katinga oh gini ngeleh kia budak ke dipasarkan gitu Pak Sami. Lamun putus asa kakana ka di juru mia tuluy eureun ngajina ge. Unang hese lah embung. Jadi nu babari mah teu menta nu babari. Yang jajan menta, yang duit menta, yang ngan menta nya. Di aya petaeun. Diajar ngaji mun hese. Unang usami ngulir. Duh, teu ka sabarna cenah hese oream. Tapi lamun tamat geus sataun
bisa jolomiah ting babari geus beda geus bisa. Karena sorok teori amni wae nengak di wae cenah kese di wae ngaji bisa tahu geus bisa ngelau geus bisa sagala ih ting babari tengah di wae hareupan alpia ngaji deui tapi ka bisa katalar bakal sarebu bet. Ah, nanaonan geuning geus hayang geus ditayakan mah kabehna bentur mah. Mas Azul teh teu masuk ieu. Mun geuning hese nya memang hese jeung rencan. Ibadah menuju Allah, ibadah karena Allah, ibadah kanggo Allah, minalloh ilalloh alalloh billah wa billah. Ulah mikiran ganjaran dan ganjaran mah janji Allah. Ulah mikiran surga dan surga mah janji Allah. Allah mah suraya janji. Lempeng memang hese lah mun teu acan dicoba, acan dilatih. Coba urang dilatih hatena, dilatih niatna, sok gerang kayak terbiasa. Benten kayak suasana hati urang kayak benten. Sok tahlil kade ulah rupak tembong ke berkat di hadiran linggi ku Pak Haji Abbas. Wah Haji Abbas we sama di halus terus kebayang ngomong ngomong kan Haji Abbas tapi lah punya linggi Pak Kosim lah buras we Kosim apa buras eh sama di linggi kade ulah beda-beda dan udah dibaca netak kene di Haji Abbas di bahasa kalimat ikhlas di Pak Kosim sami kunan menjadi beda kita nu kata ngomongnya buruk nah udah diingat-ingat kita mah betul ya kurang dianggap lah kalau mau kejojokan dulu tahlil kayak itu termasuk lapangan ikhlas mengukus itu namun ayah ngulem ke orang ya terang lagi usaha aku Pak Haji Abbas gak ada bayangan teh botan kuno kebayang ke susu minyak dan ngulem ke Pak Haji Abbas semangat wah saya sholat ke mangkat sholat ke kak dan sholat ke mangkat ke tahlil bisa ke berang ke burita Haji Abbas ngulang ayah ngulang ya terang lagi saha Pak Kosim buras cawe RT sak insyaallah tepati burun datang lagi samin karek kucungul lagi buras ade eta kulah sampai ka tujuan ibadah itu dan di mana-mana itu dibacana eta dinu benghar maca al-ikhlas, dinu miskin maca al-ikhlas sing akur kanggo Allah cenah eta dibere ladang na eta mah da besik teu diburuhan urang geus boga kebaikan sabenerna mah urang kudu ato bini mah mah ngajakeun maca surah Fulhu teh hararese padahal di bari berjamaah di pantai geus semangat soal eta bebenangan sedekah di Pak Jamil Mesihan mah ulah dijadikeun tujuan. Gak mesti teringat-ingat kita saya jatah naiknya mau akan diogah dituliskan ogah nanti siapkan berkata sakit sesuai jumlah ogah nanti tapi kudu diingat-ingat saya jatah sami kurang disana usahnya sekit sodako kurang tekaup dari umumkan wan kamar kita diumumkan jika ibu-ibu nyian kue tehnya pun yang muludan wanya neri kalau kemarin kita tahun kemarin jadi biji kegelen aduh ngeteli nah kita nyian kue beda mulut kemarin itu biji-biji mulut ayah nak tanya teh mau teri tahun kemarin itu biji padahal di pandangan Allah mah dan terus dicatat kebaikan orang terus dicatat sodako 20 royang terus ditulis dibubarkan tepuk orang orang lu ngebubarkan pahala orang lu ngebubarkan tulisan di Allah namun kita pada jadi bijilkan gelendang mau dihancangkan yang gue kita lu ngebubarkan kebaikan orang coba lempeng karena Allah lempeng insya Allah tenang hati mu akan tekan
moal moal tertekan, usaha moal jadi beban. Ada orang bermilik kesakit di Gusti, ini anak orang kumah. Tisuk jendur tapi kapas suara ceder yang menang lah sakit. Nah, ibu-ibu ke sami mesti salah ki menang usaha nasa henti kare tong di moloho-moloho. Bermilik ibu we sakit tu. Ibu panggilan mana jahana manja tau pada rina. Emot kira dong yang kamar ibu. Di si caroke usaha bermenang saeuti tung tepuk salaki batur sabulan ke menang puluhan juta ayo iyo jeung taun-taun milik kenapa sakit jeung ulah nyalahkeun da milik salaki jeung milik pamajikan teh sabenerna rumah tangga mah eta teu aya disebut milik salaki teh disebut milik pamajikan. Kalau nama kudu seimbang, katanya lah membuat teing, kurang mau sial majikan. Kadang-kadang ikut bujangan bungar, kawin mereka orang, jadi kecacas. Ya bu, orang-orang kedudak kok bungar, usaha lancar, mobil boba, kawin amprok ke orang, lebih happy duit itu nanti. Mulanya harus lagi buat teing orang, kudu lupa istighfar. Pusing ganti salah, ganti salah kan mana ge urang nawatak-nawatak miskin mah miskin. Sing kawin ka konglomerat kada-kada bangkrut. Dan memang mungkin di dinya faktor ting tumarima lah da Allah nu ngatur mohon. Sok urang mah stres. Sing biasa ningali Allah, makhluk itu sakaya aya na ge kamoplase. Aya na ge patamorgana. Nu aya sebenarnya mah Gusti Allah. Apapun yang Allah buat apapun yang Allah ciptakan itu semua mengsakadar ayah nage diayakan ayah cawu diayakan ayah lauk diayakan ayah pare diayakan dan ingat kanu diayakan ulang ngeleh dan kanu ngayakan ayah lauk diayakan ayah langit diayakeun, ayah surga diayakeun, ulah mata kelehkeun ka nu ngayakeun. Sing inget nu ngayakeun teh Gusti Allah. Atuh ningali geus bener atuh Gusti Allah moal kuat. Lain waktu na lain tempatna, urang di dunya ningali Allah lain tempat. Kantos kan Nabi Musa ngabuktoskeun nalika anjeunna dugi ka Bukit Sinai hoyong ningali Allah begitu dibuka hijab gunung hancur subhanallah gunung batu sakitu badang jeung sakitu rohakana hancur begitu Allah membuka hijab gunung wae pecah komo urang sabab Musa mun pewak kieu lenyap-lenyap kieu kunjung ka pisan Nabi Musa atuh cekap Gusti cekap mau sakit terus kemauan tuh hoyong ningali Gusti ternyata bujeng-bujeng abdi geuni gunung sakit itu kokoh kena bejat hancur nembai Gusti mukakeun hijab saiji hancur gunung di dunia saya setempat ningali Gusti pun hayang ningali dohir mah kebe di surga aya kataranganna na geuning urang di surga bakal ningali Gusti Allah teh sapertos ningali bulan purnama itu bukan Allah merubah bentuk tapi Allah membuka hijab membuka hal-hal dan di dunia ulah coba-coba sebab bukan tempatnya lain waktu nak ayun urang koyong ningali Allah Nabi Musa terus kebuktoskeun nepi ke gunung hancur batu sakitu kokoh dan pejat koma awak ulah kubra bin Nabi Musa palam matajalah robuku lil jabal begitu katinggal gunung geus ningali hancur eta gunung ja'alahu dakan gunung itu pecah hancur Nabi Musa kumaha wa khara Musa jungka Nabi Musa bari pingsan anjeunna saiko naon sabab kabaya gunung wae sakitu badanna sakitu gede na sakitu kokoh na sakitu kuat na batu sakitu teras na pika hancur berkeping-keping kobo urang teu sempat Nabi Musa ningali Allah teu sempat kabur pingsan mah didawuhkeun ku Allah arek maneh kitu panasan kawas Nabi Musa mun diomongkeun arek sim kitu keukeuh
hayangna balok di dunia can waktos. Ayeuna nama cekap we sing biasa milarial teh kumaha tabati. Kumaha tabati. Disebatan ku ulah ku asiron basiratul ain tapi ku ainul basiro. Ulah ku soca tapi ku batin. Insyaallah ku ningali makhluk urang emut ka Allah itu tos cekap urang ma'rifat ka Allah. Ngan tingkat ma'rifat eta tahap-tahap tergantung sering jeung langkana urang emutna ka Allah. Kabalong ya Allah makhluk Gusti jadi emut ka nu ngadamel itu tos kalau berjamin nuju ma'rifat. Tapi ragu urang ayeuna sebagai makhluk Allah masih kena ninggalkeun salat, masih ninggalkeun saum, ninggalkeun ibadah, pada urang teh yakin makhluk urang. Sok taun parentah Allah laksanakeun. Mudah-mudahan urang sadaya dirizkian ku Allah tiasa. Mengenal Allah lebih jauh, tiasa ma'rifat ka Allah, tiasa eling ka Allah. Ya Allah, jadikeun jamaah kajian hikami jalmi jamnu tiasa deureus ka Gusti. Jantankeun sadaya jamaah hikam jalmi jamnu tiasa takorum ka Gusti. Bukakeun hijabna ya Allah, hijab kagoplahan bukakeun ya Allah. Hijab kabodohan leungitkeun ya Allah. Hijab sagala rupi hahalang numatak ngahalangan kana nepina jamaah hikam ka Gusti. Bukakeun hijab ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربك بلنا آمين اللهم صل وسلم وبارك آمين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اجعلنا من المقربين اللهم اجعلنا من المخلصين اللهم اجعلنا من العارفين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين وإمام المتقين والمجاهدين الطاهرين الطاعين لله ورسول الله نافعين لدين والدنيا والآخرة يا الله يا ذا الكرامة الظاهرة مباركا ويا ذا النعمة السابقة مبارجا إلهي أعطنا ملكا ملكا عظيما يا ذا الجلال والإكرام يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika wa bi nuri ilmika wa bi nuri ma'rifatika kama nawwartal ardha bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba nabiyyika wa hubba ma yuqaribuna ila hubbika Allahumma arzuqna hubbaka ya Allah wa hubba nabiyyika wa hubba ma yuqaribuna ila hubbika ya Allah rizkian abdi cinta ka Gusti rizkian abdi cinta ka Nabi Gusti rizkian abdi midamel kana pada melanu tiasa nyaketkeun abdi ka Gusti ya Allah tungkulkeun abdi ku tiasa midamel anu nyaketkeun abdi ka Gusti ya Allah bukakeun hijab kanggo abdi sadaya ya Allah jamaah abdi hoyong caket sarang Gusti paparin hidayah sareng pimpinan ya Allah gampilkeun segala urusan ya Allah Gusti moga nampi karena deukeus sadaya jamaah Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mm-hmm.